أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tina naon ni balagna? Nananji kacabara. Bismillahirrahmanirrahim. Wazubadu tahirun. Terus. Waka maitatin lan kaya bangke. Walau nahwadu babin lan sanajan iku saumpamane bangke laleur. Mima nyatane setengah saking hayawan la nafsa ora darah iku lahu kadoya ma iku sahilatun kang ngocor. Hilapan hale perebutan lil kopal kade imam kopal. Di kopal kade imam kopal. Kopal teh kabagi dua. Aya kopal kabir, aya kopal sogir. Namun kopal kabir nu iya anu kurunna 366 tahun 366. Waman lan uang tabi'ahu mengikuti yaman hu ing imam kopal. Bikaulihi ing dalam ucapan imam kopal, ngucap ing lapad bitoharatihi kalawan sucine ma la nafsa lahu sailah, kalawan sucine ma la nafsa lahu sailatun. Elatna li'adami damil muta'afini, karena oranana ana darah kang muta'afin, kang ngocor. Kamalikin kaya pendapat Imam Malik wa Abi Hanifah lan pendapat Imam Abu Hanifah. Fal maitatu maka utawi bangke iku najasatun najis. Najisatun iku najis. Wa ilam yasilla damuha tasdidan lamna. Lan sanajan orana ngocor opo damuha darah ya maitah. Wakadalan kaya mengkonon najisatun dina pada wajah sabahna sa'ruha utai bulune ya maitah wa udmuha lan tulang belulang maitah wa kurnuha lan tandukna maitah. Hilapan hale perbuatan li Abi Hanifah kade pendapat Imam Abu Hanifah. Izam lam yakun tatkala ora lagi ono iku tetep ingatase ya maitah dasamun opo gagaji. Wa abtalanus gawe fatwa sopo Imam Hafid Ibnu Hajar al-Asqalani bisihhati sholati kalawan sahnaya sholat ida hamila tatkala ngagawa sapa al musolli wong kang sholat maitata dubabin ing bangke laleur ingkana lamun ono
ya si musolli bimalin iku tetep ing lam tempat ya syuku kang payah al ihtirajo pogawe raraksaan anu saking dia maita ghairu basyarin salian manusia wasamakin lan iwak wajarodin lan simet ya guys wajarodin lan simet lihili tanawulul akhirain karena halal memperoleh kang akhir sakarone samakin wajarodin wa amal adami lan anapun utawi ya adami manusia Fali kaulihi ta'ala maka ikut tetap karena dauhe pangandikannya Gusti Allah Ta'ala. Ngadahu ing ayat walaqad karomna bani adama lan demi Allah yakti nyata sampun ngamulyakaken isun kang agung bani adama ing bani adam. Wa qadiyatu takrimi utawi netepkeun hukum ngamulyakaken ala yuhkama iku arep ora den hukuman apa binajasatihim najise ya bani adam kabeh bil mauti kalon sebab maut wa ghairu sayyidin lan salian buburon lam tudrok orana den susuli opo dukatuhu susembelihanana ya si sayyid wajaninin lan salian handalem mudakatin kang den sembelih wajaninin mudakatin lan salian handalem hayawan kang den sembelih mata kang mati ya janin bidukat ya karena susembelihannya si mudakah wa yahilu aklududin makulin ma'ah lan lagi halal apa mangan bilatung kang den pangan mau sumertane ya makul wala yajibu lan ora wajib goslu nahwil pamiminhu opo ngawasuh saumpamane cangkem minhu saking ya akludu di makul wa naqala lan nukil sapa Imam Qomuli il jawahir ing dalam kitab jawahir madhabna Imam Qomuli ma Imam Malik an ashabi saking ashab sapenya la yajuju nukil ing lapad la yajuju wa naqalal nusnukil sapa kaya Imam Qomuli fil jawahir dalam kitab jawahir an ashab saking ashab sapenya nukil ing lapad la yajuju aklu samakin muliha walam yunja ma fi jawfihi lan ora wenang laya juju ora wenang apa mangan iwak kang den uyahan kang den asinan ya samak walam yunja lan ora den pocot ma apa barang kotoran fi jawfi ing dalam ronggana ya si samak
minal mustaqdarati tegese kang den itung-itung kotor. Wa dhahiruhu utawi dhahire ya mana qalahu fil jawahir la farqu karena beda bena kabirihi ing dalam gede-gedena ya samak wa sogiri lan sogir cilik ya samak. Lakin dakaro tetapi ne Wisnu tur sapa Syekhoni guru roro ne Imam Rafi lan Imam Nawawi zawaja akli sogir ing mawenang mangan iwak asin kang cilik ma'ama sumutane barang dijaupihi ing dalam wetenge ya sogir elata li'usri tankiyati mafihi karena kangelan ngabersiakeun mak kotoran fihi ing dalam hijau fihi. Wallahu a'lam bimuradi. Saparantosna Ibnu Hajar nyaritakeun di antarana bahwasana aya beberapa panajisan anu nalika dibawa salat nyegah kana kasahan salat totalitas daya kamurahan sara di antarana tahi eta tahi menempelnya eta kana baju kana samping sanajan tahi manuk, tahi lauk, jeung tahi simut, jeung hayawan nu aya darahan lamun dibeset teu ngocor darahna. Atawa hayawan nu sok didahar dagingna model tahi kotok. Nempel kana baju, kana samping di bawah salat maka eta cek Ibnu Hajar teu sah salatna. Ia menau sehata salat nyegah kana kasahanana ya salat. Setelah nyaritakeun sababaraha jenis najis anu ketika napel kana baju ka bawah salat teu sah salatna di antarana waka maitatin asal kalam ti ditu wahia sar'an mustaqdarun ya menawa sehata sholati haitsu la murakhkhasa wa huwa karausin wa baulin wa kamaitatin wahwa ari barang anu dihitung kotor wahwa ari najis itu cek sara mangrupakeun hiji benda nu dihitung kotor cek sara lain cek istilah cek sara anu nyegah kana keasahan salat jeung barang tersebut daya kamurahan maka ketika kabawa-bawa salat samping baju dina kopiah jeung sajabina maka eta teu sah salat wa kamaitatin jeung seperti bangke salat ngantongan bugang mahmul najis ngaranna teu sah salatna bangke mah nu kasebut bangke eta hayawan anu hilang hayatna geus teu hirup paeh aya hayawan anu paehna lain disembelih ku jalur sara jadi paeh mun kebo maka bubuh lamun mbe mah sami
kadaharan anu ngamombokeun daun dangdur teh nu embrin batur pae bari jeung teu kapencit bangke ngaranna ta eta mawa bangke sajan sajuz tina bangke dibawa salat eta mahmul najis teu sah salat kumaha cenah ieu mah bugang laleur walau nahwa bubawi dubabin sanajan sabangsa laleur kumaha lamun laleur sanajan laleur bugangna kabawa salat mah eta najis mahmul najis teu sah salatna nahwi sabangsa laleur loba lah sabangsa mah dimorodan ku mualif tina setengah hayawan anu nalika dibeset teu aya darah anu ngocor eta dilanceuk laleur loba jenisna eta mun kabawa salat dina baju dina samping jeung sajabina dina kopiah sami teu sah itu model cecak cak teu sah bukangna kabawa salat cucungu teh teu sah kabawa salat beda jeung pendapat Imam Kopal ieu Imam Kopal Shogir ya. Beda cek pendapat Imam Kopal. Cek Imam Kopal mah waman tabi'ahu fi qauli bahkan termasuk santri-santrina anu mengikuti fatwa guruna yakni pendapat Imam Kopal anu ulama lahirna dina kurun 366 ulama mutaqaddimin Kopal Shogir ngaranna maranehna punya pendapat bitoharotihi di hukuman suci hayawan anu teu aya darah ngocor nalika dibeset model tadi teh laleur semut kala jengkling bangbara cecak tuma tumbila bangsana cek Imam Kopal mah mun kabawa salat bukangna sah salatna lantaran suci barangna beda pendapat Ibnu Hajar jeung Syekhuna Syekh Jainuddin Al-Malebari ngahukuman di mana-mana orang salat dina samping dina baju dina kopiah aya bugang laleur aya bugang semut, aya bugang kala, bangbara, cak-cak, tumbila, bahkan termasuk tumbila. Eta cek pendapat Ibnu Hajar mah jeung Syekh Jainuddin Al-Malebari. Batal salatna teu sah lantaran mahmul najis. Barangna najis eta. Beda pendapat Imam Kopal, cek Imam Kopal masah salatna. Lantaran hukuman suci. Nu mantak di ngaranan suci cek pendapat Imam Kopal bangke tersebut li adami damil muta'afini karena teu aya darah anu ngocor. Teu nyak celakan acan. Pikeun urang penting kudu nyandak salah satu pendapat anu eta pendapat kanggo naon cek urang injakan patokan urang nah urang mah nyandak patokanna kana pendapat Ibnu Hajar bae jeung Syekh Jainuddin Al-Malebari karena lamun ditaliti kurang pendapatna lebih berat lebih pas yang patokan cek bahasa santri mah nyandakna kaul jadid bae ulah nyandak kaul qadim
karena Imam Kopal itu pendapatnya tina kaul qadim anu tengah batalkeun salatna lamun mawa bugang laleur jeung sabangsana karena suci jeung Imam Kopal eta pendapat qadim. Pendapat jadid mah Ibnu Hajar, Syekh Jalaluddin Al-Maghribi, beliau punya fatwa bahwa itu hukumna najis, batal salatna mahmul najis karena di mana bertentangan antara qadim jeung jadid kurang canda kaul jadidna maka pikeun fatwa atau pikeun patokan urang jeung jamaah urang nyanda kaul dibawa ku Ibnu Hajar jeung Syekh Jalaluddin Al-Maghribi di mana-mana salat dina kopiah dina baju dina samping jeung sajabina mawa bugang hayawan anu taya darahan teu ngocor darahna lamun dibeset teu nyak-nyak telakan acan sabangsana laleur sireum kemudian tumbila kemudian bangbara akrob kala eta batal salat. Kamalikin pendapat anu dikomentar ku Imam Kopal seperti pendapat Imam Malik jeung Imam Abu Hanifah. Nah, jadi Imam Abu Hanifah, Imam Malik sapendapat jeung Imam Kopal. Tengah batalkeun salatna mun mawa bogang laleur jeung sajabina. Fal maitatu najisatun wa ilam yasilla damu. Yang ngajelaskeun bangke. Jadi itu jalur kaid hukum nama wakamaitatin jeung seperti bangke dina pada najis kabawa salat batal salatna lantaran pal maitatu najasatun mait eta bangke eta najis gitu eta ieu teh pendapat ngajelaskeun pendapat maitah naon sababna cenah nu mantak batal salatna mun mawa bugang laleur sabangsana lantaran fal maitatu najisatun bangke mah najis kumaha teu ngocor cenah darahna wa ilam yasilla damu'a sanajan teu ngocor darah kabawa salat mah batal salatna sanajan eta sireum sanajan sireum nya lamun kira-kira awakna ngabentuk ngajasad kumaha aja buluna doang bulu bangke atawa tulang bangke atawa tanduk bangke wakada nya kitu kene di hukuman najis bulu maitah bulu bangke bubuluanan hayawan anu teu dipencit paehna kalawan paeh tanpa dipencit eta bangke kumaha lamun kabawa salat buluna biasana sok ngagere ceuli are ngagere ceulina sok make bulu kotokna meunang nyabut di pinggir jalan tadi bangke ngagoler we kotok bangke cabut buluna dipake ngagere geus kitu salat heula asupkeun me kana kantong mawa bulu kotok dina kantong kita salat dipake ngagere ceuli deui batal salatna lantaran mahmul mawa bulu kotok najis teh bangke kumaha cenah lamun kira-kira tulang belulangna aya tulang eta tulang emang dihasilkan tina tulang bangke terus dipakai solotrong pamana eta si tulangna menang nyandak tina bangke hayawan anu paeh teu dipencit kabawa solotrong tina tulang teh tulang bangke
batal salatna. Kumaha cenah kornuha tandukna mun tanduk teh mah sami bae tina bangke mah. Khilafan li Abi Hanifah, beda pendapat cek Imam Abu Hanifah. Cek Abu Hanifah mah teu masalah lah cenah, teu najis teu naon hartina nalika kabawa salat asal salat. Asal syarat cek Imam Abu Hanifah idza lam yakun alaihi hadasamun, di mana-mana teu bukti dina eta maitah teh maitah anu teu bukti teu ngagaduhan gaji. Idza lam yakun alaihi hadasamun, di mana-mana teu bukti bangkai tersebut teu bukti aya gajihan. Wa abta Al-Hafidh parantos masian fatwa Imam Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani bisehati sholati kalawan matwakeun sahna salat idza hamilal musalli maitatan dubabin, di mana-mana jahit anu salat atau urang anu salat dina kantong dina kopiah mawa-mawa bugang laleur ngan syarat sah sote salatna idza kana fi mahalin yasuku al ihtiraju anu lamun bukti nu salatna berada di hiji tempat anu sulit jeung susah ngajaga laleurna. Mungkin musolana di samping pasar, ada tadi pasar teh loba laleur, atawa umpaman di hiji tempat emang anu keur rada musim laleur. Sok biasana aya nu ternak hayam teh musim panen, sok laleurna sok rada beda. Jadi laleurna sulit dijaga diraksa sehingga mun salat teh nyujudan laleur, kadang nincek laleur, bolok saking kolowolobana. Tah iku kitu-kitu teuing mah amal balwa sulit ngajaga ngaraksana, maka aya anu kabawa tah bangke laleur kuno salat. Cek pendapat Ibnu Hajar Al-Asqalani mah sah salatna. Jadi eta nu ngaran bangke mah najis ya, najis. Kumaha lamun bangke manusia ghairu basyarin, kecuali bangke manusia mait berarti. Eta mah di hukuman suci itu. Di mana nyandak dalil para mujtahid mutlak? Yen mait bangke manusia, mait manusia ngomongkeun bangke sari eta teuing. Ghairu basarin, kecuali mait manusia. Eta mah suci, di mana nyandak dalil para mujtahid mutlak yen mait eta di hukuman suci. Wa amal adamiu faliqauli ta'ala, adapun memutuskan bahwa mait manusia mah di hukuman suci karena nyandak dalil pangandika Allah Ta'ala, cak Allah walaqad karomna bani Adam, demi Allah yakti kami anu maha agung nyata pisan parantos ngamuliakeun kami nu agung cak Allah bani Adam ka anak-anak Nabi Allah Adam, ka manusia gitu. Nah, tafsirna maloba itu bil ilmi kelawan dimuliakeun ku ilmu wal amal. Ngamapum tina ayat tersebut, tina ayat walaqad karomna bani adama, bahwa mait manusia mah di hukuman suci karena tos dimuliakeun, hirupna dimuliakeun, mautna dimuliakeun bil ilmi. Itu kabar itu nama ya bil imani wa bil ilmi, ku sabab manusia iman ka Allah, sebab manusia nyaeta boga ilmuan ibadah ka Allah. Loba nafsiran ayatna. Nu mantak aya sebagian masalah anu sok rada masyhur di kalangan urang, aya jalma maot
mautna teh wayah maghrib atau wayah asar. Ti penting sok diajian, sok diaraji, Yasin, di Quran. Sok aya keneh anu ngomong ki ulah waka ngaji Quran, ulah waka ngaji Yasin, mait nage najis keneh tacan dipandian cenah kitu. Jadi sok nyegah ka jalma anu sok maca Quran Yasin jeung sajabina mayunan mait lamun eta mait tacan dipandian bahasana cenah masih keneh najis kotor kebae geus dipandian kakarak dibacakeun Quran. Padahal atuh teu najis teu naon, dalil ayat parantos jelas, dalil hadis Rasul parantos jelas. La tunjisu mautakum, ulah nganggap najis aranjeun kabeh kasakabeh jalma-jalma nu maot di kalangan anjeun manusia. Fainal muslima layan jusu hayan wala maitan, maka sanyana jalma muslimah mautna hirupna eta teh henteu najis suci ngaranna. Wasamakin wajarodin, salian samak lauk, lauk mah henteu najis bangkena teh urang aya barang turun ka susukan Cibadulan aya pugang lauk emas sagede ping-ping palit tigirang candak pais dahar halal. Wajarodin atawa salian bangke jarod, ulah walang di urang mah walang najis di urang mah. Sunda mah basa walang lain dahareun walang haram lantaran walang mah nu mantak haram ngamabokeun. Di urang mah ulah ngomongkeun walang, kuduna walang mah di Jawa, lantaran walang Jawa simeut urang. Gairo basyari, gairo samakin wa gairo jarodin, salian simeut. Dina Sawaikul Muhriqah tadi caritakeun. Salian simeut, simeut mah teu najis sanajan bangkena. Mun kabawa salat teh mah sah salat teu mahmul najis. Henteu. Naon elatna nu mawi bogang lauk, bogang simeut eta teh dihukuman najis. Lihilli tanawulil akhirain, karena halal mengambil memperoleh dua nu akhir, hijinya eta samak lauk, anu kaduanya eta jarod simeut. Cek tadi bahwa manusia eta dimuliakeun ku Allah, hirupna tah paehna tah mulia. Kumaha tapi kenetepkeun hukum yen manusia tah mulia, wa qadiyatu takrimi ari netepkeun hukum bahwa manusia mulia hirup jeung paehna, alayuh kama binajasatihim, eta ulah dihukum najis manusia teh bil mauti kalawan sabab wa ghairu sayyidin, kajaba deui buburuan sato buburon anu henteu kaudag susumbelehanana teu kaburu kapencit, eta dihukuman suci. Seperti urang boga anjing, anjingna terdidik ngaranna situmang, lamun teh mah aya uncal atau aya buburon di hareup uncal kijang gitu, cek urang tuang tuh aya uncal tuh udag der bae di udag, lamun cek urang eureun reg be eureun, lamun gep be beunang gitu. Ulah dipaehan teu dipaehan, jadi terdidik. Gairo sayyidin, angin buburon lam tudrok zakatuhu,
anu henteu kabur kapencit kuburan tersebut itu tetap hukuman suci seperti orang boga anjing anu terdidik udah cuk urang tuh aya uncal keur gitu barang datang tadinya di udah kurang uncal geus paeh gitu dikerekep nyata ku anjing tah eta teh uncal tersebut suci halal wajaninin gairo janinin mudakatin mata bidukatiha janin teh handalemna anak di jero teh mudakatin teh indungna jadi seperti kieu urang mencit embe bikangna barang dipencit urang orang di jeroanana aya anakan kasebutna handalem dipencitna indungna begitu dirasah gorehel deh aya anakan paeh anakna ge nu ngajadikeun sabab paeh lantaran dipencit indungna nah ta eta anak nu kasebut handalem ya halal didahar suci barangna halal didahar halal didahar cacak we kurang hijikeun jeung daging indungna atau mencit kebo korban awewe disangka majir barang dipencit gorehel be dirasa aya anakan paeh anakna ge ngajadikeun sebab paehna teh sebab dipencit indungna cacak rejengkeun kadinya halal didahar kumaha lamun begitu dipencit kurang si hayawan teh barang dirasa aya anakan anakna hirup keneh hirup komo jeung lulumpatan mah ditewak we dicacak rejengkeun kadinya teu beunang tong kudu dipencit heula gitu. Lamun hirup nah kemudian ditewak pencit hijikeun dagingna kadinya lamun hirup dipaehan digebuk paeh batu atau dicekek paeh umpamana atau kadupa kasepak ku indung keur ngamuk sorangan geus di luar umpama atuh paeh nanti lain ku dipencit tapi paeh geus di luar ku ngamuk teh atau ku digebuk teh disababian ku sajen lain ku sababian dipencit indungna nah eta mah lamun teu dipencit heula digabungkeun kali haram tah mah kudu dipencit heula idahar lantaran lapar kabeneran pisan sayur asem hadengeunana atuh sambal goang geus disiapkeun ku pamajikan jol beh aya jengkol ngora kasebutna lalabuya pohokan eureun Pak. Orenganan di jero jengkolan teh aya ian aya hileud jengkol aya hileudan. Kumaha eta di jengkol dan jerona aya hileudan tapi teu kadal hileudna mah ngadahar ge jengkol ternyata horeng aya hileudan di jero kadahar jeung hileud-hileudna. Beunang teu wayahilu aklu dudin makulin maah makulin teh jengkol makulin teh peuteuy halal ngadahar bilatung peuteuy atawa hileud peuteuy hileud jengkol maah anu bareng jeung peuteuy-peuteuйna tapi syarat beberapa syarat salah satuna halal soteh bilatungna teu kadeuleu atawa hileudna teu kadeuleu jero peuteuy ieu kumaha lamun infirad nunggelang itu barang dibuka eta peuteuy aya hileudan hileud peuteuy usik segala roba kalah langsung bae coelkeun kana sambal habak vitamin atuh tah mah haram lantaran geus kadeuleu barangna komo eta mah geus raga kahandap diasupkeun deui kana peuteuy coelkeun haram bilatung eta haram termasuk eta tah naon
lamun orang neangan tangkal kaung anu geus diteuar teh dibelah ku urang pan sok aya eta aya ulam nya sebutnya ulam kaung ulam onggok pan guala deh eta sagede-gede indung leugeun pan ulam dipais direjengkeun jeung kejo eta ngeunahna bejana kabina-bina cenah eta haram hukumna ulah kana ulam haram atuh dipais cenah ngeunah bahasa bejana teh ngeunah haram atawa sami keneh we dud dihukuman dud keneh urang teh ngalah para nyiruan lamun anak naman geus jadi anak eta di dahar kurang haram beda lamun kira-kira endogna keneh eta mah endogna mah teu masalah nyiruan para na aya barang ditingali kurang pan aya nu geus jadi anak teh nya ya Allah ya Rabbi eta lamun kira-kira dicaian ulah kanan disamaraan diuyahan be dibawangan digolakeun di dahar eta cocolkeun liwet ngeunah lagi ka bina-bina eta mun ngadahar anak nama hukumna haram mun ngadahar endog nama hukumna halal Raja kumaha eta nya geus campur pasina mah nu diajar rajin mah eta tilokdekeun kana para nyiruan bisi teu bisa ngabedakeun mana anak mana endog laju tadi dahar jeung jengkol lalabuya gudah lagi ka bina-bina jacena meureun ngaran jengkol geus rada kolot ya pasina meureun aya akhirna di jero meureun nya teu kadeuleuy ngadahar jengkol ngadahar hileud nah wajib teu kekemu lamun tas dahar jeung jengkol wala yajibu ghuslu nahwil fami minhu teu wajib kekemu ceuk urang ku peda tas dahar jeung jengkol dan sakadar sunah wungkul wajib man parantos nukil Imam Qomuli dina kitab Jawahir rada panjang keneh ieu mah wa naqala wal halam biswa